Manuk aing ya. Put, put, put. Eh, manuk kata namanya. Ya. Ah. Udah. Udah ngees ngopi ngeunah meureun ieu nya. Dah. Mas ya. Kopi yo lah. Hidup kopi. Ayo, kelak. Oh, rek kemana Mas ya? Rek peperen heula di imah can beres. Ieu baturan heula kongko. Keun peperen heula geus beurang. Alah. Mantap. Yang es kopi. Saha ieu? Mending foto awewe. Masalah kabogohna. Naon sih Mas ya? Iya saha ieu ngomong. Geus wawanian selingkuh tukang nanai. Eta mah si Saha ngomong ieu saha? Sudi aing mah. Pira aku mana teu Wow, wow, saha ieu? Pokona mah aing teu sudi embung nganterkeun aing ka imah kolot aing ayeuna. Saha eta? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, datang awewena. Saha eta coba? Hah? Wawanian. Mana teu wau ka Saha teu wau saha eta mah takang ngomong. Eta adi urang. Baru teuing adi maneh ge. Adi maneh? Si Ani. Heeh. Da geuning beda geus gede. Atuh diparaban wae ku kolot urang. Ayeuna si Eyang kumaha? Eyang balik ka kolot sia. Teu atuh. Emang kunaon? Itu pakaian can diangkatan. Hah, nah itu lah. Ani, ka jero, sia ka ditu. Huh, kopi setik deui nyahi lah, hidup ah. Aduh, datang deui wae. Gandeng ulah gandeng-gandeng atuh batu nyarah nah, sia mah. Yen, lain burut mah diubaran tuh. Garang-garang atuh tuh Buset. make seuneu. Buset, emang burut aing pepes tahu sia mah. Aduh, aduh, aduh. Matakan ge boga burut ubaran. Geus ubaran atuh cager-cager. Ayo ubarna. Hah, ieu ah. Naon tah? Minyak letik. Minyak letik. Heeh, oleskeun. Dioleskeun, Heeh, terus dipoe. dipoe, Heeh. cager. Herang. Ah, goblok sama sarua urang ledek ah. Dia mah adem, ayem. Jelema di jeung sarep. Jadi itu mah diledek wae. Burut. Hah? Burut? Ulah kencang-kencang. Mata sing tawakal, sing sabar ya. Itu dami mah kunaon deui? Sarua ayo burut. Ya, mata mata aing di dieu wae nama. Aing sing diledek ku budak pugu. Anya geus aing di dieu ngalamun. Sia ge burut. Burut aing ge ku gede mah gede saja sia jeung aing. Ih, ulah. Oh, gedean sia. Berarti sarua. Sarua. Tos heula atuh. Burut lur. Buka burut teh cager-cager. Wah, ieu barana. Buset mah gedean wae tuh. Aing era. Sakit gedean wae aing mah. Mau baranana. Ah. Eh, dah itu. Ada ka mana budak? Ah, burut aja. Era aing burut. Oh, si Agil. Oh, tiga naon? Apa dinya? Eh, ya burut. Eh, burut lur. Kemana sih ya? Ya rek ka mana? Aing keur ngalamun ieu tah. Oh, burut aing teu cager-cager. Nya gede teh. Masih gedean sia keneh wae. Oh, aing bingung mah barana nya. Wah, aing pun ngalamun wae di bisa di apa ya aku batur. Aing ikut wae di perek tuh. Oh, berani anu. Terus kan dulu. Ayo. Sugan kapanggih di ditu dukun anu bisa ngubaran burut. Saya tuh yuk. Gua aya tuh. Aya. Ini orang tatanya. Iya. Gede. Aduh. Goblok sia. Goblok sia aing enak. Enak ya. Aduh, atuh moal kempes-kempes atuh goblok lah gede dia mah. Ah, moal ieu. Kegedean banget, kegedean kosong aing teu naon sih kegedean. Ah, jangan aduh sia. Tah, kotak ke sia. Ah, goblok. Aduh, aing. Bodo amat ah. Aing mah dihina goblok. Ah, sia mah. Si Agil. Ah. Nasib jelema burut. Aduh. Set, udah burut. Rek kemana ya pasukan burut ya? Sia sia goblok ah. Aing hina goblok. Uluk nih. Si burik. Ah, Ayo aja lah. PBB ya. Ah, PBB. PBB. Naon PBB? Udah burut, burut. Bah, goblok sia mah ngaledek wae ah. Mata kan buka burut kudu diubaran. Aing mah burut ieu. Ah, gila. Oh, burut ge cuma sabeula tuh. Gede amat sia burut aja. Keluar sabeula. Alah. Aing cagur aing. Wah, cagur. Saya cagur. Ah, ah sia ngalalaga kos kamari deui ah. Wah, lain main serius. Gila bener. Bener. Ya hayang. Wah, Kumaha? Isukan isuk-isuk sih ya. Hah? Makan ke laut. Wah, terus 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 terus. Rendem. Hanjat-hanjat Hah? jam 5 sore. Di isuk? Isuk? Sampai jam 5. Jam 5. Rendem. Kempes, cager. Alhamdulillah. Asin. Ah, goblok sia mah ngalek. Goblok. Sekalian ada deeng. Si arek kamana? Pemuda burut. Goblok. Sabeula sabeula tuh. Ayo ada ngobrolnya. Oh, Ayo urang ka ditu lah. cuman ayo urang babaturan ini. Ayo, ayo sugan. Gara-gara si teteh biar kerek pas teh. Naon naon. Wah, tuh. Ya, oh nya. Buset. Beri ini dia, goblok teh. Aduh. Ah, buset. Buset, sia PBB karena ada tadinya. Ah, si Noy goblok ah. Pasukan burut-burut. Goblok teh ah. Bisa banget sih. Sia karena eta budak burut eta kan nyara rumput. Eta sugan teh nya arek maling hayam. Buku aing nyumput gara-gara sia ah. Oh, Aing nyaho nyumput ku naon. Naon? Sia kan burut duaan. Aduh, goblok ya dua ini. Ayo makan teh. Dasar burut. Goblok sia. Jadah teh. Sia sih gara-gara ah. Sia sih gara-gara buka burut ah. Jadi ka bawa aing ah. Sia ge sarua burut, goblok jalan kerja aing. Jangan lah udah goblok. Enak aing. Duh, ayo modal aja itu. Ayo modal. Aing teu matai. As goblok ah. Geus saya katuh anu kudah. Burut digedekeun. Aing ge sarua. Goblok. Amat, Cing. Si burut tuh. Tuh ada burutna. Si burut. Jual mahal. Burut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, pun aya. Iya. Ayo, sok. Bapak siap? Hah? Ya, ayo sama. Bapak siap tuh, SMA. Buru tuh diusapan. Ladang. Masuk. Oh, tuh enggak. Ayo. Benar, Pak. Wah. Masuk, masuk, masuk. Punten, Mbah. Ah, ya, ya, Punten, Mbah. Aduh. Mangga, mangga, mangga. Kenapa? Eh, itu pantok, tuh, tuh, tuh. Terus ya? Kaja, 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 kaja. Ganjal, ganjal. Alah. Punten, Bah, punten, Bah. Aya naon ieu? Aya naon ieu? Udah jelaskeun deh. Iya, Bah. Rek berobat. Berobat naon? Burut. Burut. Heeh. Sagede kumaha coba? Tuh, dek ieu, Bah. Dek ieu. Kecil eta mah. Mana kunaon mana? Sarua Bah, urang burut. Sagede kumaha? Tuh, wah tuh. Tuh. Wuh, kecil eta mah. Kecil. Cager ya mah orang ya. Sakti ya mah ya. Bisa ngubaran apa? Bisa ngubaran apa? Kecil. Mantap ya mah ya bisa cager ya burut aing ya. Di bangsa gede kitu mah kecil. Oh, bisa Bah, bisa diubaran. Kecil gede kitu mah. Cager. Maneh mah kecil, ya kecil. Abah mah tuh besar. Buset. Gede-gedean mana deh? Gedean mana enak? Buset deh. Puhu abah mentak di jero wae ge. Tuh, wah ya barunan. Gede abah mah tuh. Itu bacaan itu. Mun baca ada dukun burut. Heuh, apaan abah keur burut? Lain dukun tukang ngubaran burut. Lain. Dukun teh dukun ge burut. Burut Ada burut aing digebug. Burut aing nu burut. Eh, apa? Burut kepanggil burut. Boro-boro jeung barang sia. Burut aing teu cager-cager, aduh. Eta mah si Iya saha geus aya buktina. Si eta eta mah si. Oh saha, mentakan dia ngomong mah bener. Da teu wau aing mah saha ieu. Piraku maneh teu wau. Ieu mah si ieu adi urang. Si Ani mah Bagus, adi urang wae. datang awewena. Saha eta coba? Hah? Wawanian. Maneh teu wau ka si Teu Ani. teu wau saha eta mentakan ge ngomong. Eta adi urang. Ora teuing adi maneh ge. Hah? Adi maneh? Si Ani? Heeh. Da geuning beda geus gede. Atuh di paraban wae ku kolot urang. Eh. Rek naon? Henteu cenah naon. Itu gitu. Ya hayang sia kumaha? Hayang balik ka kolot sia. Ambung teu jadi. Kunaon? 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 Kunaon gitu? Kunaon gitu? Ayo lah sia hayang naon? Nya geus serius ya lah. Oh, si Dani. Duh, aing mah. Aduh aing mah. Gedean wae rasana teh. Syuting. Ya dah, Pak. Ayo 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 ayo. Kamu ya kana sia. Sia lu kana noy, era noy aing garade. Ah, goblok. Cai aing. Sia aing aing. Hampura hampura. Yo. Mana deui urang ya? Ya dukun lah. Aing sia kapanggih deui ka barudak euy. Aing kemana ieu? Budak ka dari itu. Sungguh sia mau. Uluna sabulu lagi. Penasaran ketemu Gil, langsung. Apa kali itu sih udah guruna? Nah, si udah kali itu aing. Buset, buset. Buset. Burut. Eh, balik. Siapa? Rumput gara-gara sia, ulah kajalan ku sia ah. Oh, nya. Naon? Ya burut kan jelas. Ya, siapa nak doa? Burut, burut, burut. Buset teh sia. Sia rek kemana? Mana? Aku tak ka ditu pe. Salah. Lain cina ka ditu. Wae aing teh lima lima kali rasa kayak gimana. Itu kira aing batu bae. Ada juga. Lo teh bukan template. Ada kesenggol ya. Ada kesenggol. Sun. Orang Aduh, sorry. Pegat. Rarat, pukul pegat, rarat. Action. Kabur, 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 kabur. Aduh, kota. Mana lu ya? Ah, iya sih, kenapa? Yuk, udah cek yuk. Eh. Ayo.